Maaf. Lagu Al-Qur'an mah likuli makolin makomun walikuli makomin makolun nanon di ayat tempatna. Bener teu, Pak? Lamun ngandangkeun kebo kana kandang kebo ka. Lamun ngandangkeun bebek kana kandang bebek. Lamun salah ngandangkeun bae bahaya. Ngandangkeun kebo kana kandang bebek rusak. Ngandangkeun bebek kana kandang kebo molos bae. Bener apa bener? Jadi ngaji Quran mah ulah sangeunahna kecuali yeuh maca shalawat. Silahkan laguna bebas. Kecuali Mang Santi di kobong maca yakulu maca alfiah laguna bebas lah bebas lah najan temake bahar eta ge pan bahar maloba mang nya aya bahar basit aya bahar rojaj bahar kamil aya mang bahar nu bisa ngawadang baharudin kan tegang bae ngaji ampun aing bisi keur galau bosen make bahar nu eta bae atuh bahar dangdut ge meunang anu ngalarang bil jari watan wini wani dawaal hancur ngarcengir ya wa musnadin lil ismi tamizun hasol bitapa al tawa atat wayab nyahuan wanuni akbilan nafi'lun yanjali lagu napal teman sungguh mati aku jadi jatanya eta lagu Bang Haji Roma Irama jadi ulama ngepen tangga Mang Haji he otakna jenius manehna mana naon ge bisa jadi lagu mah aya mobil teka tanjak jadi lagu cek Mang Haji teh rem tangan rem tangan rem tangan. Mulai ngaco aing mah. Aya budak pamuda maling cau di kebon, kanyahoan tak ka Mang Haji Roma Irama cek Mang Haji teh. Jangan ditebang. Jangan ditebang karena itu pisang orang. Bu, jangan ditebang. Keren lah. Jadi lagu Pak. Baheula teh teh Haji Roma Irama pernah yang jadi presiden ka Haji, nganuntung teh jadi eta. Namun jadi mah marhaba lagu nang Agaleong. Marhaba. Ditembal kubelah dia. Oh. Lah dia nembal. Oh. Oh atuh orok pisan dah. Ngangiran banyak. Terus ya terus. Terus lah ngaco. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Nahnu rijalul islami Na'muru bil ma'rufi Wa nanha 'anil munkari Narju marbatillahi La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Radina billahi rabbah Wa bil islami dina Bi ahmada rasulah Wal muslimin ikhwana mimbar nasyaih falyatafaddal alaih bihurumah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ada pantun buat ibu-ibu. Daun salam, daun salak, daun papaya.
Ibu-ibu yang jawab salam kompak, saya doakan mudah-mudahan punya mantu orang kaya. Matre baik. Ada pantun buat bapak-bapak. Daun salam, daun talus diwadahan kana rantang. Anu ngajawab salam rada lulus doang nakeur mikiran hutang. Aya nu boga hutang. Hayang lunas. Atu bayar lah. Ada pantun buat Mang Santri. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantan sudah ke penghulu, kalian masih sendirian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta tadhkiratan lil mukminin. Ashhadu alla ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi shadiqul wa'dil amin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin amma ba'du. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Alayah wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Wa qala nabiyuna Muhammadun al ulama'u warasatul anbiya. Al hadis al makna wallahu a'lam. Wa qala nazim fi kitabi ta'limil muta'alim. Ta'alam fa inal ilma zainun li ahlihi. Tolong baik. Bantuan wa fadlun wa inwanun likuli mahamidi ya rabbi bil balir maqa waghfir lana ya wasi'al ya teh jaman gus'ah. Bantuan teh tolong ngopan. Ieu teh jaman geus ah. Kudu asak-asak mik. Lamun teu hayang tijung. Ka agama kudu mik. Ngeunaheun tinggal kir doang lah. Ya Rabbi bil mus. Baligh maqa. Waghfir lana. Ya wasi'al ulah loba goreng sang sanguk saya sanguet sangka sanguk dia ke bagian besek merenya ulah loba goreng sang kakiai ulah heo matak di dunia cilak di akhirat asup narak. Sekulungan ujungnya beda. Ampun para lun anu kasuhun ti para guru ti para sepuh anu binuh ku pangaweruh. Hampura anu diterdati sadayana para alim ulama anu jembar ku pangabisa.
mipit widi ti para kiai anu paraniti ku pangarti kukituna salam kahormatan kabanggaan anu saageung-ageungna anu saluas-luasna kasadayana para tokoh dan pemuka agama anu hapunten tetiasa disebat nami hiji-hijina insyaallah tengurangan kana rasa hormat sareng takdim kasadayana doakeun ku kabehan mudah-mudahan guru-guru urang kiai-kiai urang sing diparanjangkeun umurna dipasihan sehat wal afiat anu sampurna dijembarkeun milik sinareng rizkina disoleh-solehahkeun katurunanana supaya aya anu neruskeun kana perjuanganana nungtun urang ngabimbing urang ngajayak urang kana jalan agama supaya urang kabehan salamet di dunia salamet di akhiratna ya robbal kunaon kiai ustad kudu didoakeun panjang umur sabab lamun maot hese gantina bener tema camat malamun maot isuk ke gantina ayah lurah maot gantina geus ngantri tapi lamun kiai maot 5 tahun 10 tahun 15 tahun can kukuh ayah gantina bener apa bener? Makana doakeun para santri anu keur menimba ilmu di pondok pesantren sing sabar amin supaya jadi generasi penerus ulama amin ya robbal bari jeung hese eta ngaji bener temang dimulai ngaji amil jurumiah nasrif matan dina ngelal sampai kangelel hese hayang kabaca kitab 4 tahun eta hese gampangan keneh bahasa Inggris mah tinggal manggil baik guru privat belajar 2 tahun yakin bisa yeuh nu diuk diharep ge urusan bahasa Inggris mah ulah ditanya dah. Itu percaya dia mah kunci lagi boga dua aing di rumah. Inggris mah gampang good night selamat malam good morning selamat pagi gujubar selamat ngojai lah hese nu hese mah bahasa Arab bener apa bener tapi kula percaya ka urang wana salama santrina para rinter bahasa Arab na amin. Isi teteh terpercaya tanya santri di dia mang santri ngisang naon bahasa Arabna cek santri ngisang bahasa Arabna ala antaina doakeun kiai supaya paranjang umur kiai eta pondasina kampung kiai pondasina lembur lamun kakak hewa ka kiai sarua jeung najong pondasi lain pondasi anu ruksak suku kakak nu potong bener apa bener? Iya jempol ya delukin ke dia bu hei iya mabah ngajina tilok mireng huh. Ngajina ngaji bar hobeh asal bubar bepo hokabeh komo etalamun di majlis taklim kiai mango coblak maca kitab di luar mametis jambu pandolol ya iya ramo aya lima ya, iya jempol ya kiai kiai mah pendek buntek lintuh lah ulah nulukin ke aing ngarang lamun hirup mesti acungkin jempol berarti bener, bener cek saha, cek agama lain bener cek jalema, maaf bang, hayang bener cek jalema mah gampang contoh ayah preman balik nonton mabok sasampoyongan lumpang suku jam 2 puting di jalan celebok bae nincak tai teken bilanan nyaita tai nyaliket nyakoneng ya tetai cek preman teh kalewatan di jelema ngising di dia buku katincak kalewatan segalanya begitu nyiluk kagigir ayah masjid cek preman kebeneran amat ayah masjid lah aing rek kumbah di masjid karena tempat wudu eta preman neangan tempat wudu di masjid alhamdulillah kapanggi kukumbah barang keur kukumbah nyaledat ngabanting bleg bepaeh eta preman
isuk-isuk sawana salam geger budak keonya tenyangka preman ge paehna mah keur ngalawudu beceuk saha bae. Tanya kuku kumbah doang. Bener cek jelema belum tentu bener cek agama. Leres teh ieu? Ieu jempol kiai. Lalaunan benya. Ieu curug pemerintah. Ieu curug bugang orang kaya. Ieu jari manis, ieu ibu-ibu ka. Ieu mah wajahna wajah emas kabeh ieu. Karena nusok dipakean emas teh jari manis bunya. Jadi dengekeun ku kakak lamun pamajikan rada panas ulah waka dibawa ka puskesmas, bawana ka toko emas. Engke ge buring has. Cocok teteh. Kahayangna. Talamun ieu cingir pamuda. Maaf najan leutik ieu cingir ulah dilalaorakeun. Buktina ceuli atul cingir anu turun. Irung aya korongan cingir anu turun bahaya najan leutik lamun geus dikieukeun ku pamuda ribut ka ieu acara PHBI acara model kieu lamun eueuh pamuda kira-kira jadi moal kudu aya pamuda ngimaman salat jadi masjid maaf ngimaman tarawih lamun digembur bae ku aki-aki sabulan gempor pak. Makana kudu diselangan ku anak-ku anak muda insya jadi kulama eta di pamarayan lembur serut jadi maaf ulah ngalakop serut teh lain lakop teh jadi kampung kula kampung serut desa Pangawinan kecamatan Bandung Kabupaten Serang jadi ngomong teh eta becina nu cara mana kiai ti serut teh nyahun kana ngaran kula jadi ngaran kula teh sama Ani sakitu mahadela nya. Lamun jadi kiai bagus kiai Samani, lamun jadi lurah lurah Samani, kan brengsek kamari kiai pamalingan koto karena Samani digoblok kita budak. Di pamarayan mah eta lamun tarawih sok hayang gancang bae duka di dieu mah. Sarua. Komo pamuda di itu mamang lamun rek tarawih ngintip pula sa imam nadak. Ancak balik. Cana geus cacahan ieu. Ieu kiai, ieu curug pemerintah, ieu curug bugang orang kaya, ieu jari manis ibu-ibu ayeuna urang keupeulkeun kana botol. Perhatikeun mah. Euy. Euy. Di dieu mah opatan, curug pemerintah aya di dieu, orang kaya aya di dieu, ibu-ibu aya di dieu. Jempol mah di dieu doang sorangan. Coplok pemerintah, botol masih bisa dipegang. Bener tuh coplok orang kaya botol masih bisa dipegang tapi maaf lamun coplok jempol kiai teu aya alamat ieu kampung bakal rusak aqua bakal ragal rekam lu teneng bae doakeun kiai mudah-mudahan paranjang umur ya robbal aparat pejabat pemerintah anu sami ku kaula dipihormat teristimewa keluarga besar putra putri para santri para alumni almarhum almagfurlah anu ngajadikeun wasilah urang kumpul dina ieu tempat berikut pondok pesantren doakeun ku kabehan mudah-mudahan sekeluarga besar sing dipasihan ginulurah hayu ginanjar kawilujengan amin. Mudah-mudahan ieu pasantren langgeng ila yaumil kiamah ya robbal ibu-ibu bapak-bapak hadirin hadirat santriin wasantriat jamaah rahimakumullah anu sadayana ku abdi sangat sangat dipihormat mudah-mudahan kumpulna urang ayeuna ngajadikeun sabab Allah ngocorkeun rahmat ka urang sadayana lengkahna suku urang keupatna leungeun urang ngajadi kiparat dosa-dosa urang amin mudah-mudahan engke jaga di poe akhirat di poe kiamat urang dibarengkeun direjengkeun dikumpulkeun di siga kieu jeung para kiai kalawan kumpulan jalma-jalma anu bakal meunang rahmat Allah meunang syafaat Rasulillah sallallahu alaihi naon sabab
maaf sagede urang mah butuh jasa karena syafaat Nabi. Bener teu, Bah? Sagede urang lamun ngomong-ngomong hayang ka surga boga modal ibadah jajauheun lamun lain karena syafaat Nabi. Bener apa bener? Hayang ka surga boga modal puasa. Puasa nu mana? Ja urang mah puasana ngan saukur mindahkeun barang dahar ti beurang ka peuting. Bener teu, Mah? Nya beurang na mah teu dahar teu nginum, puasa ieu peutingna teh akan doang nu balas dendam bae. Karena pager gebeang. Kumaha salaki teteh tah padahal nama awak jangkung gede kumisa gede salumbat. Puasa jeung nyap-nyap bae. Awa lapar meureun nya. Aya kotok lewat peletak ditimpu. Aya meong lewat ditajong sampai meong ngancleng mantok kana tembok. Ditanya ku batur nama yang kunaon ditajong maling lauk tah? Into. Gisingna kasur meureun. Into. Pan dia ditajong nyaho aing teu ngarti. Meong teu ngarti. Komo jam setengah tilu lamun puasa kurang iman eta deudeuleuan tetempoan rada error Bah. Lompat ka buri imah neuleu paciringan doang cingcaoh bae. Lompat ka susukan neuleu tai pali doang gogodoh caoh bae. Komo eta jam setengah genep di kana buka ieu meja geus eueus sisian teh. Bala-bala kolok bubur sagala geus macam-macam buras sagala geus teh manis, teh es, teh buah kabeh. 5 menit di kana buka eta mata kana kolok kana jam. Karena kolok karena jam bari nyap-nyapai ke anak incu budak eta jam hirup tapai. Begitu aya nu adan di masjid, Allahu Akbar Allahu Ak, eta can barbar acan bala-bala beak opat. Eta puasa doang kitu jajauheun ngasupkeun kana surga lamun lain karena syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad. Bu, urang hadir ka dieu, berikut abdi di pamarayan hadir ka dieu. Hampura Bah, lain rek ceramah, lain rek pidato ieu mah ngalap berkah. Mudah-mudahan abdi diaku muridku almarhum almagfurlah. Amin. Mudah-mudahan urang kabehan disapaatan ku guru urang. Amin ya robbal. Karena ieu almarhum almagfurlah anu dihaol kurang dinawengi ayeuna manusia yang sudah menyandang predikat anpa uhum linas. Jalema anu geus mere manfaat ka manusia. Bener apa bener? Insyaallah min ahlil khair wa min ahlil jannah. Amin ya robbal. Pasantren anu dirintis anu dikantunkeunana ieu jadi ladang jariah anu pahalana terus ngocor ka alam kubur almarhum almagfurlah. Amin. Anak-anakna anu neruskeun kana ieu pasantren ngajadikeun anak soleh anu terus bakal ngadoakeun ka alam kubur almarhum almagfurlah. Amin ya robbal. Para santri, para alumni anu geus ngajarkeun ngaji di kampungna, ngajarkeun ngaji ka santrina, santrina ngajarkeun ka santrina, santrina ngajarkeun ka santrina, ieulah ladang ilmu anu manfaat anu ganjaranana terus ngocor ka alam kubur Abah almarhum almagfurlah. Amin ya robbal. Makana ibu tinggal mikiran urang yeuh. Bu. Uy. Urang lamun maot kira-kira di haolan model kieu moalnya. Bu. Bu. Rek nanya, ibu boga anak? Anu diarepkeun tinu jadi anak eta naon? Jawab. Poho. Lamun ditanya ibu boga anak, bapa boga anak, anu diharepkeun tinu jadi anak eta naon? Aya nu ngomong kieu, Ustad, lamun boga anak, lamun geus gawe gajian sok mere ka kolot. Mun mere. Paling ge gajian sabulan teteh dibere 100.000. Ngasuhin cuma sabulan. Sampai encok-encok. Ya ayeuna mah pan jaman gararawe pamajikanana nya.
anakna diasuh ku mokolotna. Huh, pan kawalahan eta mokolotna jaincuna mau ngomongna bahasa Indonesia bae. Weh, Freddy jangan lulumpatan aja kamu. Kamu masal manggih cai aja langsung leleceh. Nanti kamu jatuh itu kaki kamu gunas itu. Pabulit ngasuh sabulan diupahan 100.000 barijing dicarek kanan baik ku anak. Anakna panas nelpon ke anakna di pabrik. Mimin, anak dia muriang. Cek anakna di pabrik. Atuh barang mah kuma jaingi capek sarua bae. Anak dajal tanu kitu menyang. Salah berarti. Aya mobil lewat dah. Geus matana ka dieu. Ya pangrasa aing kasepan aing jeung penalpot mah. Aya dinu ngomong ustad, pangaruh ari boga anak mah bisa dialat tanagana. Bohong. Bohong teu. Urang mah baheula mah keur leutik dititah ngalasuluh ku kolot deregdeg ngalasuluh. Bener teu? Dititah meuli sambeuleun teu anca lain langsung balanja meuli sambeuleun tapi jajal anak urang. Ayeuna maaf ceng bantuan abah siang ngunjal gabah di sawah. Kumaha jawabna? Marera rera rerang. Teu daekeun. Bener apa bener? Anu katilu berarti urang boga anak tea hayang kumaha ngarep-ngarep kumaha dengekeun. Ketika anak sholat secara otomatis indung bapana kabagian ganjaran sholat alhamdulillah. Ketika anak masantren ngaji di pasantren narkib di pasantren padahal ibu keur di sawah keur di kebon ganjaran terus ditransfer ku anak. Amin ya robbal. Makana keberadaan pondok pesantren di hiji kampung maaf bisa jadi Allah nurunkeun rahmat ka eta kampung sababiah didinya aya pasantren. Bener teu Bu? Bisa jadi Allah nulak kana bahla turun ka eta lembur sababiah aya pasantren. Alhamdulillah. Makana ulah sok hewa ka pasantren. Euy. Ulah hewa ka santri. Pan pasantren kula ka haji di pinggir sawah. Sabodo amat nanya penanya los nanya. Eta asal usim nyawah kula beak dioncogan kunu boga sawah bae. Ustad, buntik-buntik curug nama. Bejakeun taka budak santri tah ulah sok merengising di sawah bae kitu. Oh, kadinya namanya. Atuh sawah keur dioyosan pan. Bisingan ku budak haji mangkaning taina sagede batre pan nya. Kayak gitu mah idola. Geus kitu santri ku kula dikumpulkeun, cek ulah tea dak, wayahna ulah ngising di sawah bae karunya nu boga sawah ngacung saurang. Hampura ka kula mah tilok ngising di sawah, ngising ge nagalengna doang. Emang bener ka haji ngalawan santri mah urang puyuh. Matak jengkel kana hatenya. Makana kiai-kiai mah sabar ngahareupan santri insya pan santri malenger ka balong kiai balong santri manggah kiai manggah santri eta pan kalapa kiai kalapa santri ngalak kalapana di jam 11 puting kapanggil ku kiai woi kenal dia di Cina ka neangan jalan ka langit ku kokor ngalawan bae puting-puting jam 2 ka haji menta uyah jeung naon mang jeung kejona yang dahar merentamanya. Makana kudu sabar kiai boga santri. Masyarakatnya masyarakatnya harupan santri kudu sabar. Insya maaf teh. Hei hei. Santri mah lenger. Lenger teh. Masyarakat mah jam 2 jam 3 kan mah lolor. Santri mah nu molor. Jujur wokan bae. Allahu Akbar. Pan ganeng nyatanya. Beres jojorowokan pan beuteung lapar nyeduh mie mangkok teu boga gayung masjid pan dipake. Beres nyeduh mie gayung masjid teu dikumbah deui ditunda bae dina tempat wudu teh atuh nu jadi korban isuk-isuk aki-aki barang isang ngadadak cepel juburna bari rada panas teh. Aduh.
Bener Kak Haji, lenger jasa. Jadi masyarakat kudu sab. Puting-puting lapar ngaliwet, ngandua'an ngaliwet na gerek nyambel kana leleper tanggung. Nyambelna kana gelas, nganu hese panutuna. Kulantaran santri otakna jenius. Aha. Boga ide horeng susur kiai di pangimama. Dicokot ta pakai nutuan sambel. Teu dikumbah di disotkeun di pangimama. Atuh isuk-isuk salat subuh kiai nyusur rada barureung beungeut. Waduh, aing kena prank yeuh cenah. Untung kiai boga elmuna manehna mah. Diganti maca surat na bismillahirrohmanirrohim wasamsi waduhaha. Masyarakat kudu sabar ngahareupan santri insya ima patutna ka santri hewa bae. Aya santri ngalut rek nyalatkeun dulu ge pemburu arwah goblok ya. Lamun teteh rek pae sahana nyalatunya. Uy. Mungkin ya alam dunia candi gubrakeun ku Gusti Allah karena loba keneh santri. Bener apa bener? Ya, mengkung bula beja anenge ka pamarean ge bahwa maling ning mah loba santrina. Amin. Loba kiyaina. Amin. Narkoba nangge loba. Oh, ieu mah nyakeun ngaji nya. Terus ya terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afa khafu alaihim falyattaqullaha walyakulu qawlan shadida. Ngeunaheun sami sampeur. Oh, jujur teteh urang. Tentunya nama qori internasional. Manehna qori internasional istrina ge dicandak qori internasional deui. Dibayangkan kuaing lamun pasnya di imah doang nama kak kori betanya. Jok kori kabe. Cik salah kinatnya. Haram jadahnya. Ditempal kupa majikan anak. Sianu haram jadah. Asana asuk rumah sakit jiwa kabe. Bu. Hayang boga anak doang kori tadi. Pasantren tuh. Hayang boga minantu bisa kori. Tentu aing bisa. Keke ulawa kacungar cengirnya. Ampura iya. Ampura Kak Haji. Di pamarayan malam mencara mata seserian sok balalik kukuma. Robedinya. Kehadiran Syekh Samsuri Firdaus supaya jadi motivasi ke urang ieu anak-anakna titah ngaji Quran, tahfid Quran, memahami mempelajari lagu-lagu Al-Qur'an insya Allah. Naon sababna? Adan ge adan lamun make lagu meunaheun. Lamun ngaji Qur'anna bagus, adana ge bagus, bener teu? Ya mah adan lempong bae doang gantar tak ieu. Allahu Akbar. Itu ceker teh ya naon dah. Itu lagu anu bener ieu. Kekeke maksudna kenaan? Maaf. Ayeuna mah pemikiran jalma terlalu bebas, terlalu luas. Qori malingping daerah qori, laguna atuh make lagu qori budak, ulah make lagu lagam Jawa. Heuy. Kita orang Jawa murunnya bayangkan lamun orang Karawang doang na lagam Karawang ya tada aro aitan lali pasnya mah pasnya sih lagu na tuh bener yukadibu bidit padalika lali yanukul yati ngenan tuh mah 2 minggu yang ngapal gunanya.
tapi salah sama salah. Ngaji mah aya tosehan, aya bayati, aya soba, aya nahawan. Pan ustad nyaho pan kula ge pernah ngaji di dinya tah. Di dinya tah meuli jakna. Di dinya tah. Jadi baheula mah kan keur pesantren qoribah nya eta ngomong ge make qoribah ece. Rekamanna guna eta ngaranna. Rekarangkas ikhfa meureun nya. Rek naon karangkas uang izin kacuga baku sukuna. Keren lah kok nama. Duh mampu dah bahajinya. Kena ibu santri ni mana ngergala kape. Ngiriman uwuh ya. Wai acek bis abu-abu bae. Terus ya terus. Maaf lagu Al-Qur'an mah likuli makolin makomun walikuli makomin makolun. Nah naon dia ya tempatna. Bener tebak. Lamun ngandangkeun kebo kana kandang kebo ka. Lamun ngandangkeun bebek kana kandang bebek. Lamun salah ngandangkeun bebahaya. Ngandangkeun kebo kana kandang bebek ruksa. Ngandangkeun bebek kana kandang kebo molos bae. Bener apa bener? Jadi ngaji Quran mah ulah sangeunahna kecuali yeuh maca shalawat silahkan laguna bebas. Kecuali mang santri di kobong maca yakulu maca alfiah laguna bebas lah bebas lah. Najan teu make bahar eta ge pan bahar maloba mang nya. Aya bahar basit, aya bahar rojaj, bahar kamil, aya mang bahar nu bisa ngawadang, bahar udin. Tegang bae ngaji nampun ae. Bisi keur galau bosen make bahar nu eta bae atuh bahar dangdut ge meunang, anu ngalarang. Bil jari watan wini wani dawaal. Ancung arcengir ieu. Wa musnadin lil ismi tamizun hasol bitapa al tawa atat wayab nyahuan wa nuni akbilan nafi'lun yanjali. Lagu napal teman sungguh mati aku jadi jeta nyahuan. Eta lagu Bang Haji Roma Irama. Jadi kulah mangepen tangga Mang Haji he. Patakna jenius manehna mana naon ge bisa jadi lagu mah. Aya mobil teka tanjak jadi lagu ceuk Mang Haji teh. Rem tangan, rem tangan. Aduh mulai ngaco aing mah. Aya budak pamuda maling caun di kebon. Kanyahoan tak aku Mang Haji Roma Irama cek Mang Haji teh. Jangan ditebang. Jangan ditebang karena itu pisang orang. Bu, jangan ditebang. Keren lah. Jadi lagu baheula teh teh Haji Roma Irama pernah yang jadi presiden ka Haji. Kan untung teh jadi eta. Lamun jadi mah marhaba lagu na magaleong. Marhaba ditembal bulah dia. Oh bulah dia nembali. Oh atuh korok pingsan dah ngangiran banyak. Terus ya terus teruslah ngaco kembali ke lab. Emang naik monyong gitu ya. Wal yaksan ladzina law taraku min khalfihim dzurriyatan di'afa. Terus ya. Wal yaksan ladzina law taraku min khalfihim dzurriyatan di'afa. Wahai urang wana salam bulu rempan. Kudu rem, kudu hawat, kudu si rempan kunaon, khawatir kunaon, sin kunaon, lautarokku andai katak kita meninggal dunia
min khalfihim durriyatang di apa di belakang urang loba generasi katurunan anak cucu anu lemah. Bener apa bener? Lemah tina naona ustad? Dengekeun. Hiji lemah fisik, lemah anu kadua lemah pesak, lemah pesak anu katilu lemah pasuk mesti lumayan hidup kapal gelah. Hiji lemah fisik, dua lemah pesak, tilu lemah pasuk. Lemah fisik, alhamdulillah ayeuna mah loba dokter, loba bidan, loba puskesmas, anak kurang di posyandu sararehat. Bener apa bener? Nya bah dohiriahna mah sehat, tapi ya Allah otakna bebel. Bener apa bener? Kemungkinan gara-gara barang dahar ieu urang mah baheula barang dahar paling gemlong ranginang hayang pokari sewet ge tinggal nyoplak tangkal girai doang banyak. Ayeuna mah pun budak-budak ayeuna karena gemblong geus teu daekeun. Ranginang teu daekeun, naon daharana itu? Pret chicken. Tetehnya karena pret chicken. Pret dia tarigu, chicken eta kotok, bogodoh kotok cai mata. Bari jeung can kuku halal jeung haramna, bener apa bener? Eunah dina sungut doang, awak sehat doang tapi otakna mah bebel. Buktikeun ayeuna maaf baheula mah eta ngalewat ka hareupeun kolot punten abah punten emak Aceh ngalangkung kitu nya ayeuna mah eueuh kolot keur ngeunah-ngeunah ngopi tanang jolengkat paepan nya dilengkah hirung kolot sampe ka dupa ngajeda kolotna lain menta hampura kalah mah sori beh babe sini lawang aja bener teu mah. Kemungkinan kadaharanana anu salah terus teh ieu bukti nu kadua urang mah baheula ka kolot eta sieun komo ka kolot lalaki mah kolot lalaki bapa ngolototan doang ngaji dia ngaji berangkat ngaji bener teu mah ayeuna mah teu mempan kolot lalaki kurang kumaha kalakna ngaji ngaji siapa ngaji ngaji malah nembal pak kolot-kolotot biasa aja keles gitu. Komo lamun ku mana ye? Eueuh moal mempan. Cek mana ta? Cek ngaji, ngaji, ngaji. Kumaha jawabna? 5.000. Bener teu mah? Kemungkinan salah barang dahar. Bener apa bener? Ulama sok ngomong ieu bah. Ayeuna mah alamna caang, hatena poek. Baheula mah alamna poek, hatena caang. Ieu anu jarang di kiai-kiai euna santri baheula. Euy. Euy. Santri baheula mah maaf. Kitabna mah Sarah Siti doang tapi barokah santrina loba. Bener teu? Gara-gara naon? Alamna poek tapi hatena caang. Baheula mah ngajina ge make lampu totok teh mah asal beres ngaji liang irung hararideung panya. Mangnya ojang tiken heula. Bari jeung salah denge bae di pagahan ku kiai wa ku ana wa billana warhamna kadengena kumanehna maaf kumana gambir mana tapi ulawa kan disingsirikeun yo maaf kolot baheula mah kolot baheula ngajan jajampean teu pati bagus maca Quran teu pati paseh tapi anehna eta jampena manjur bener teu mah benernya. Kula ge ka haji pernah nanya ka Mbok Kolot, ceuk kula coba Mbok eta pagahkeun nyeri beuteung, ubar nyeri beuteung, jampe nyeri beuteung, kiceng urutan ye, leungeun tempelkeun kana beuteungnya, urutan Mbok ye bismillahirrahmanirrahim. Beduk leutik, beduk gede, ditabuh di jalan gede, dug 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 dug. Cager eta mah. Bener teu ba? Padahal bang nulalagaan bismillahirrahmanirrahim beduk leutik beduk gede ditabuh di jalan gede duk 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 cangur. Tapi kunaon ayeuna mah pas maca bismillah tadek manjur bae. Bener apa bener? Karena hatena baheula mah nyambung sanajan alamna poek tapi hatena caang. Jita anu kadua kunaon kolot baheula jampena manjur aya paribahasa amun hayang boga peurah kudu daek meurih
Kiai baheula mah tilok loba dahar. Bener teu mah? Beda jeung urang ayeuna nyatu bae. Isuk nasi goreng rada burang dahar ke sore seblak. Seblak di dieu aya. Jaman seblak ayeuna mah. Sore ngabaso. Loba dahar urang mah. Saingga lamun kolot baheula datang ka dokter ya, Bu. Euy. Euy. Kolot baheula datang ka dokter, pasti cek dokter ngomong kieu, "Bapak banyakin makan ini, banyakin makan ini, lobakeun ngadahar ieu." Berarti kolot baheula mah tilok loba barang dahar. Saingga ku dokter titah ngalobakeun dahar ieu. Beda jeung emak ayeuna lamun ka dokter, cek dokter teh, "Mak, jangan makan ini, kolesterol. Jangan makan ini, asam urat." Gitu nya. Jangan makan ini, kencing manis, diabetes. Terus dokter kulang adahar naon bae, tapi undur-undur ta. Jeung cacing kalung. Berarti urang mah loba barang dahar. Bener apa bener? Anu katilu kunaon kiai-kiai baheula, kolot-kolot baheula manfaat barokah elmuna. Sageblek-gebleg na jalma baheula ka kiai tilok ngalawan. Bener teu neng? Hormat ka kiai baheula mah kami keur mah santri tujing kisiroj di Tangerang. Eta karak aya kiai dehem doang geus lalumpatan ka jaising ka kiai keur dahar di komblo aya kiai dehem eta sangu ditinggalkeun saking isina ka kiai pan kiwari mah geus beda budak ka kiai kiai nginjem korek goblok kitu nya sakalian jeung rokona ka kiai dong obabaturan bae. Maaf, maaf, kula sok cerita di hareupeun santri di mamana Syekh Hasyim As'ari, mas santren ka Bangkalan cenah ge dina hiji waktu kiaina tea keur bingung katempona ditanya ku tataku Syekh Hasyim As'ari, "Kiai kunaon patut bingung amat ieu cina buku anting pamajikan kiai ragak." "Ragak di mana gitu kiai?" "Ragakna di WC neh." "Di WC?" "Di WC." WC ayeuna ulah dibayangkeun jeung WC baheula moal sarua mah. Ayeuna mah kloset, aye baheula mah WC-na teh di tengah balong anu make jambatan teh nya. WC-na tangarana? Ah? Ujang kakus jamban cemplung gitu. Oh si cocok nama santri anu aya pasan anu aya pasantren anu aya WC etaan langeus WC cemplung lah. Benaun disebut WC cemplung eta karakter santri teh bisa ditebak dina suara taina mah. Lamun pluk candahar ta budak titik taina. Lamun plung tos ngariung ta mah. Lamun kejebur jeung jalamana ta mah dak raga. Pun eta tanpa disuruh Syekh Hasyim As'ari nyebur kana WC ngagogoan anting pamajikan kiai sampe panggih. Dibikin ka kiai na ieu kiai anting pamajikan kiai ka panggih. Eta kiai mukana berseri-seri bunga atuh maaf ka sanajan sumut teu ngomong eta kiai hatena mah ngadoakeun. Nuhun dia ceng geus ngabungahkeun hate kiai hate mama mudah-mudahan dia manfaat elmuna barokah. Alhamdulillah. Jadi ternyata ilmu manfaat barokah teh modalna hiji neangan kasenangan hate guru insya Allah. Minimal becengnya asal kiai rek kaluar di imah sendalna lap balikeun kitu. Sok tilok ka. Hoi. Namun kiai kaluar di masjid sendalna balikeun lap. Ieu mah sendal kiai men jajal bae polong. Dibawa ka warung deui. Kiai na atar neangan sendal aing ka mana idang ku dibawa sijah datang sijah ieu hampura cenah sendal kiai tadi mangalap barokah nabe Allah neangan kesenangan hate guru yuk pulang ajak tadi cek kesambutan supaya jadi motivasi ka para santri supaya semangat mas santren insya lamun diakurkeun jeung jaman Nabi Nuh alaihi salam keur jaman Nabi Nuh alaihi salam kan banjir. Nu salamet tina banjir harita nu naek kana kapal Nabi Nuh nu naek kana parahu Nabi Nuh ayeuna ge urang keur banjir lamun hayang salamet naek kana parahu naon parahu jaman ayeuna pondok pesantren naon parahu jaman ayeuna majlis taklim
Naon para hujaman ayeuna madrasah diniyah insya kudu ngaj yeah. Oleh-oleh diurang pamarayan geus ngajina tilu bae ngaji eta kan tolabul ilmi tapi nu rek dicacahkeun kukula tilu bae tolabu na bae tolabu hurufna aya tilu bah euy rek naon leukeun aing bae hurufna aya tilu tolabu eta satiluna masing-masing boga harti lamun cek santri mah ngaranna mustaq ngajinya lamun cek pamuda mah ngaranna singkatan pan ayeuna mah usim singkatan kantor kepolisian sektor kapolsek kepala sekolah kepsek kepala desa kades kepala madrasah kamad eta da oh kamad wakil kepala madrasah wakamad kamu budak pamuda mah tukah haji karena bikang-bikang main singket bae budak etama bikang kijang panter oh, non kijang panter kaki panjang pantat muter oh. Aya bikang hitachi naon hitachi hidung tapi cibui kacapi muru nu paling parah bikang toshiba naon toshiba tos hidung bau tapi maaf mang euy mana pamuda ya lamun nanya singkatan kanu ahli kanu nyaho dia mah nanya singkatan SPBU jing nanya ke tukang sapuna di pom mah nyahoeun ceng mang berapa tahun gawe di pom 8 tahun ceng amang nyaho kana singkatan SPBU atuh nyaho lah sotoy ta budaknya esna naon mang solar pena pertama bena bensin una uyup budia jengkel pertanyaan baenya lah kena prank bae dia mah ari ceuk santri mah tokna eta tordul jahli naon hartina tordul jahli ngusir bodo ngusir bodo kang tukang son efekna di lipepnya kecilin bang lipep dihabisin aja bang lipep dihabisin basnya kecilin lipep habis cekap oh, jelas deh bu lagi buka salon di masalah lamun kori tadi saya samsuri make eho efek bagus lamun ceramah make eho sok goreng ujungna hanya kamu yang aku cintai tai halut eta tainya pomo lamun ngomong kieu mah yo kalau anda sakit kepala minum paramek dia ngomong lain aing. Aduh ngaco di beng lah tokna eta tordul jahli ngusir bodo micun bodo urang ula betah cicing dina bodo urang mak ngeskagol bodo anak incu urang mak ulah mere bodo urang mak SDG henteu tetamat anak incu mak kudu sarjana urang mak maca Quran gitu bisa anak incu mak kudu tahfid Quran amin ya robbal ya robbal maaf lamun anak ngan saukur diwarisan sawah diwarisan harta tanpa diwarisi ilmu heh harta mah satahun gereng se beak bener tebah jangankan satu tahun sabulan ge harta mah ludes beak dijual tapi yakin ilmu lamun dititipkeun kanu jadi anak insyaallah ieu ilmu bakal narik-narik kana harta percaya apa henteu tingali para kiai jam mobilna bararagus imahna bararagus bikangna galulis bener teu mah teangan pamajikan kieu nu goreng hese pamajikan kieu mah galulis bae tapi aya nu ngomong kieu ustad lah jata tatangga aing kieu cenah bikangna goreng atuh nasib temenya. Jadi dengan ilmu bakal narik kana harta makana ulah ngawariskeun bodo ka anak jelema bodo macap bentuan mah geus penting jelema bodo macap kahin katin jangankan urusan akhirat urusan dunia bae beda jelema bodo jeung jelema pinter mah
Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Didinya ayat huruf hal, hal eta istifham inkar artina puyuh buntutan, ore tak-takan gitu nya. Jelema bodoh jeung jelema pinter moal sarua, percaya tebah. Jelema bodoh kuli ngangkat batu satruk diupahan 100.000, jelemana limaan kabagian 20.000 ewang, capek suku katinggang batu, capek tuh. Tapi nyacakan jelema pinter dokter ngarana ngangkat batu leutik segede siki tangkil dina jero beuteung pasien 12 juta sorangan bae. Paham teu yeuh? Eta urusan dunia, apalagi urusan akhirat. Maaf dulur, sagede salat nu mantak urang eta salat kudu ngaji, ulah dilalawarakeun sagede ngangkat leungeun anu sok ngaji jeung nu tilok ngaji beda. Pan kami mah sok ngaji, para santri ngangkat leungeun teh diparentah ku fikih khudwa mankibeh, lempengan tak-tak lah sakieu. Kelekna lalaki mah buka renggangkeun nangtung nangge renggangkeun lalaki mah. Lamun teteh ya ibu-ibu kelekna rapetkeun nangtung nangge rapetkeun. Kunaon kami mah lalaki teu dirapetkeun? Karena lamun dirapetkeun khawatir bakal aya nu teraniaya mah. Kecepet cina kaji sadis. Ya. Tegang bae ngajina. Panti tah nage khudwa mankibae sakieulah. Ieu mah aya nu masyaallah ari gapleh mah di pos ronda 2 jam setengah kuat teh si eta. Kuat kieu bae panaglik bae nya. Siling podaran jeung mitoha. Lewat mitoha. Jeung mitoha modar minantu. Duduk bah, lamun kula modar urusanna anak apa jadi rangdak ya. Eta nyekel gapleh 2 jam setengah kuatun. Tapi giliran salat ngileungeun doang nugerat bae. Bener henteu nya. Aya nu kagigir bae ngangkat leungeunna, Allahu Akbar, beletrak kana tarang batur panda. Atuh cincin segede jengkol, Pak. Untung nu belah dina budak Cimande bisa kelit. Hai, atuh ribut di masjid lah. Telok ngaji sih. Aya nu ngangkat leungeun luhur jasa lebay. Allah cik ulah kajunet eta ngangkat leungeun dina salat luhur amat, kumaha jawabna? Alah gandeng ustad, aing mah teu dikuji ujian jeung pangeran mah. Atuh teu kitu-kitu amat tanya. Makana dulur kabehan kudu ngaji, kudu ngaji. Tapi kula yakin di Wanasala malamun pangajian mingguan ramena doang kieu, amin. Doang kieu teu. Meragukan si wajah-wajahna ieu. Lagi nyaho pengajian bapak-bapak paling ya 15-an doang banyak. Beungeut na eta-eta bae teh ya. Anu geus teh bau taneuh teh ya. Datang ke masjid aing mah ieu cangkeng pegel bae. Datang di ngeh kereh bae batuk bae. Datang di ngusapan bitis bae masing sireumeun bae. Lejuna mah masjid doang puskesmas. Alasan klasik di pamarayan mah eta lamun bapak-bapak ditah ngaji alasanana teu boga rokok. Padahal mah tu kudu boga akal bah saeutik mah. Najan teu boga rokok ge mawa gas bae. Kantong. Terus datangna ti meuri uluk salam nu kencang. Assalamualaikum. Terus sasalaman. Ayo puter kabeh tapi matana ulah meleng. Deuleu batur nu rokona pinuh keneh. Isak mah rokona pinuh keneh ya. Eureun didinya ulah wakadiuk action heula kuda kodok kana kantong. Mat aing rokok tinggalin di mah. Ngerek balik heula nya. Cek sakman ulah balik ngaji teh mulai taro kolobata. Oge ari kitu mah wih keren eta. Tapi ulah sering-sering teuing matak dicirian ku batur ka. Ya, tokna tordul jahli ngusir bodo micin bodo insya. Terus teh kene. Lamna layinul qalbi. Leuleus hate ku ngaji innama
yakhsallaha min ibadihi ulama. Jalma anu menang predikat ulama anu geus dikaruniai ilmu ku Gusti Allah lain semakin sombong, lain semakin gagah, yakhsallaha justru semakin sieun ka Gusti Allah subhanahu. Bu. Bu. Pare di sawah anu beuneur eta anu ngelu. Anu ngacung mahapa. Rek nanya, ibu sholat setelah diajikeun eta ibu sholat, sholat ibu tambah anca apa tambah gancang? Anca, hayang beunang tumakninahna, hayang beunang saktahna, nu sholat gancang mah paudag-udag jeung sinetron moal salah. Ieu mah lain ngomongkeun sasah, ngomongkeun pamajikan ulama, sagitu pamajikan kiai, komo bikang RT mah nya. Cikulatnya, neng, geras sholat isa, kesika iklan we. Bukan iklan sholat, begitu iklan, tuh iklan, geras sholat. Bener ngalawudu, kecepak, kecepak, kecepak. Terus make mu kena, barang beres make mu kena, lain sholat kalah nagog di na TV. Aruh, cikulatnya, pangaruh, pemajikan kiai nonton TV, dia make mu kena. Ya, saya nyarekan anak, mana mengalawan baeba, beneran. Malmunang. Hei, geras sholat isa. Kayak iklan doi be, begitu iklan bener sholat gitu ge 4 rakaat nganti 3 menit. Allahu Akbar, subhana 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 subhana. Paling cek malaikat ieu sholat apa senam lantai ieu. Ditanya ku anakna, "Ma, eta mah sholat gancang amat, ulah gandeng geus tapis aing mah sholat tiba hula." Hei hei hei. Setelah awak ngaji ternyata sholat kurang acak-acakan keneh. Setelah diajikeun ternyata awak urang akhlakna acak-acakan keneh. Lamun awak dibawa ngaji doang balong saat, tingali bah balong saat, bangke keong pabalatak, tunggul jarami norek tag telah, norek tag rusak nu aya. Lamun awak dibawa ngaji, tapi lamun awak tilok dibawa ngaji, maaf doang balong caah bengaplak teka duluna naon. Maca Qur'an nangis asa nges bener bae, sholat asa nges bener bae, na'udzubillahi min. Yeh, makana kudu daek ngaji supaya lulus hate ulah som. Bu, ulah som. Di alam dunia nu disombong ke naon, KBG titipan ti Gusti. Imah dua tingkat titipan mobil mewah. Titipan, jangankan di akhirat, di dunia BG eta mobil mewah terkadang geus teu daek maturan urang, percaya apa henteu? Teteh boga mobil mewah empat jero lah gitu, empok tunernya. Teteh muriang dibawa ka rumah sakit, maot di rumah sakit, nunganterkeun mayit teteh di rumah sakit ka imah teteh, portuner teteh apa ambulan rumah sakit? Fortuner nangis teu daek nganturkeun. Bener apa bener? Padahal meunang ngaridit eta sabulan 8 juta ngabelaan salakina ngarokona gudang garam merah, Pak. Bener apa bener? Imahna mewah dua tingkat, kamar mandina mewah, make porselen, make bathtub, make shower, shower, shower. Shower, boga teh shower. Kicupna ge teu boga lah. Kamar mandina mewah, teteh maot. Eta teteh di pandianana di kamar mandi mewah teteh apa di buri imah deket kandang kotok? Pakaian teu bisa maturan. Bener apa bener? Baju mewah, abaya hikmat 2.400.000 mahal. Teteh maot. Dibuka moal baju. Dibuka. Gelang runcum. Kongkorong panjang, lamun ondangan tesok dipake, tilu tingkat di dieu ngambay ka dieu. Besok lebay. Kongkorong ditempokeun ka batur dibikeun mah henteu. Dipake ondangan, lain kuna naon bisi nyangkol hulu tongkol doang. Cek baturna teh hae, pangrasaing ari gagandul mah emas. Pan dia mah hulu tongkol. Pakai kebanggaan di dia cincin 5 gram 5 gram 5 gram 5 gram wih lamun ngaji ke dia teteh maot cincin dibuka tuh kongkorong dibuka tuh nu pakai kebanggaan emas dibuka
barang menang sabulan teteh maot salaki teteh kawin deui. Eta kongkorong urut teteh bahkan dibikul ka pamajikan anu anyar. Sakitnya tuh di sini. Bener ta ieu? Teteh hayangna kumaha ge coba hayo. Dendam doang nak ayo. Teteh sayang nak kumaha nu pangheulaan pae salaki apa pamajikan? Ada. Woi, pamajikan sahayo. Memang bener sih, lamun salaki nu heula maot, maaf, anak 11 ge kaurusan ku pamajikan mah. Demo kaingnya. Rasa dibela meureun gajinya. Tapi lamun pamajikan nu heula maot, jangankan 11 anak 2 ge remot teu kaurusan. Demo dibat. Makana ieu mah ting lah, ting dulur pah ye, ulah sok di lawan, moal meunang. Meunang, mana mah sungutna ngacemprong bae. Eta lamun sapoe teu pasea bae, sariawan. Lamun sapoe teu pasea jing salaki jing bebek ge jadi pasea manehna. Eta bari nyisuhan ge bah, nyisuhan. Euy, nyisuhan. Eta bari nyisuhan sungutna ngacemprong bae. Kolot-kolot sulan salin bae. Kos nama kami itu capek nih si anak-anak. Naon basalin sampai 3 kali. Bolon sampai kolot-kolot. Baju ruksak ganjaran teu meunang. Komo di pamarean makan di kali nyusuhna bah. Ngobrol taopatan bari nyusuhan. Salaki dia kan karak balik di Jakarta. Lah di Jakarta ge lumpang jelema balik jelema. Hari teteh hayang naku ngaha kitu. Yang balik bobongkong meureun. Ditembal ku hijina lamun cacahan rame mah enama. Cek hijina teh ari salaki dia ka mana aing tilok nempo. Lah aing mah salakina tejelas cina bang. Padahal nama awakna mah jangkung gede eta. Tapi kok ngomongna tejelas? Ada apa dengan tejelas ieu? Nu katilu mah lain deui, ari salaki dia mapan usaha. Ieu pamajikan mah teuk syukur bae salaki geus usaha ge. Ngomong kieu, "Alah, Ustad, usaha nanti doang batur, perahan." Eta anuh meureun. Atuh jeung cina usaha batur mah deuleu 2 taun ngeus ka jeuni mah kabeli mobil aing mah boga sawah sakota teh Ustad dijual pake modal ngawarung bangkrut bae, warungna jasa lah ngembalian bae. Ganti dagang pulsa bangkrut keneh bae jasa lah kirim bae ngocoblak bae euy supaya bebenangan pangajian loncong-loncong teu bukunya buka dina uku dulu jen tanyakeun ka kiai ayu mamroatin gosalat siaba jaujiha pastagbarot kulumatolaat alaihi samsu. Pamajikan anu nyusih baju salakina bari jeung ikhlas nyusih bajuna insya ikhlas teh bohong kumaha tanggal lamun tanggal muda mah ikhlas baju diperet dohiriahna mah cai nu netes dina peretan baju tapi hakikatna bakal jadi malaikat eta malaikat hiber ka aras mentakeun panghampura dosa ka Allah bagi teteh nu nyeuseuh baju salaki alhamdulillah bajuna dipoekeun maka seluruh nu kasorot ku mata poe bakal mentakeun hampura dosa ka pamajikan anu nyeuseuh baju salakina alhamdulillah hebat teu bu istimewa teu laju kabita deuleukeun bah kaesuk marame nyeuseuhan rada beda teh kitu jojor wokan baju mana baju cek salakina bersih kabeh eta buka nuker dipake main buka bae ba mama kasih tamanya tapi maaf ulawa kacungar cengir kasusna di pamarayan malam menyusih baju teh sok ngodokan kantongnya bener teba aduh wajah-wajah korban ngahenen weh ini wajah-wajah tersangka ya rek nyisian pan sok ngodokan kantong keresek-keresek dicabut ayat duitan 100.000 kumaha ngomongna alhamdulillah gusti di mana be milik mah kalah dipoto cekrek
terus diupload karena Facebook. Alhamdulillah rezeki istri solehah. Solehah pelabah mana? Kira-kira dibikin eta mual kasalaki bebe jamual, Bu. Oh. Ya ya ya, lamun dibejakeun ku kula dosana marah moal ieu. Abah cicing beulananya. Menang pelabah dia mah ya. Iza akhodatil mar'atu mala zaujiha bigoiri idnihi paka'ana masyarakat siti namaroh pamajikan anu nyusuh baju salakina nyokot duit salakina tebebe jadui kasalakina denyekun sok totore kanan pamajikan anu nyokot duit salakina tebebe jadi kasalakina dosana sarua jeung 60 kali ngarampok. Wih, cocok tante ya. Buset, beban korban doang nama tuh. Tak, ayah nu protes. Ustad, kumaha lamun salakina pelit. Oh, kadinya namanya. Aing itu mah idola. Hari pamajikan hari dahar hayang ngeunah mere duit 10.000. Hari pamajikan hayang glowing doang pamajikan batur dibelikeun MS glowing tuh. Jengkel tuh, Bu. Dengnya i asli pengakuan korban ya pak. I jajahan kula maaf tilok jauh tina rumah tangga karena rumah tangga itu skala terkecil dalam negara. Bener tak? Lamun rumah tangga beres, kampung gak bakal beres. Lamun kampung beres, desa gak beres, desa beres, kecamatan beres. Jadi rusak nak negara teh diawali dina rumah tangga. Almar'atu imadul bilad ida soluhat soluhal bilad wa ida pasadat pasadal bilad. Maaf awewe teh tihangna negara. Lamun awewe na hade negara ge bakal hade. Lamun awewe na ruksak negara ge bakal ngomong kieu ka salakina. Hei ka gawe 10 tahun atuh maling-maling naon be gitu ngomong. Benernya ka deuleuh batur maka deuleuh ka deuleuh ka deuleuh naon dia korong-korong ieu ka dieu meumpu aing sales mayo lain eta kakak nu koneng geus aing rek ka WC heula kakak mah tong arti bae anu 24 karat ya kakak 24 karat ka dieu aing teh geus sinasa karat tah eta kan bener apa bener. Perhatikan, tapi maaf di belakang jenderal ada istri yang membantu, bener gak Bu? Eh, iya, kiai ge, kiai, nuh gagah mah pamajikan anak, betul apa ente? Jadi santri, jadi kiai ulah nelusugi ayuna, 10 tahun mas yakin balangsa, bener tak? Makanya pamajikan kiai mah hebat ulah menyalutkan siap kan sabar di bawah susah ku kiai berarti pamajikan anak sabar alhamdulillah terus dah iya bah makanya tugas abah lalaki mah lalaki mah tugas naneangan duit pamajikan mah tugas nanghitungan lamun ayak lah paham apa ente ya pan ariku ngaji mah lulus HTKBH-an. Layinul kolbi ternyata urang teh akhlak teh jauh tangeh keneh bener apa bener? Yuk ngaji sinah leuleus hate ulah som ulah dipake ka sombong maaf kula boga dongeng karena cek guru kula ceng lamun ke pidato lobakeun bae conto li anal asya asohihatun bil amsilah ih terus kita yuk. Nah naon ge tilok wa kagera-gera ka harti lamun can dicontokeun bener teu mak. Jalama sombong eta mata doang tangkal kalapa. Kaca kalapa teh aing mah luhur tangkalna, sombong kalapa. Emang bener sih nya. Cek kalapa teh aing mah umurna panjang. Sombong, emang bener nya. Cek kalapa teh aing mah serba kapake. Bener sih mehna mah kapake baralakna, kapake mancungna, dawegana, nyerena, buahna, tangkalna. Akar nage kapake lemun lebaran teh sok aya kue akar kalapa mah. Alah kena prank di bae. Ngarasa pangkapakena awas hati-hati lemun jelema ngarasa
aing pangka pakena percis doang kalapat aja lemah. Kudu doang terong, terong merendah diri diledek ku kalapa. Alah, terong dia mah tenyeni hirupna ari buah sagede beureup ari tangkal sagede cingir. Dia mati lu bulan dia modar terong gitu. Ledek tak kalapa ngaledek, tapi maaf kurang tingali ujungna umpama RT hajat. Ceng, ka kebon ngalak kalapa. Berangkat Udin anak RT ka kebon ngalak kalapa nyangklek golok panjang seungeut. Ba, kalapana ge luhur eueuh tetekehan deui. Tak mulai kalapa sombong disiksa dijin tetekeh tatakah dikadekan dihandap sampai kalur kecrek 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 nyeri cek kalapa sombong jingnya nama woi terus tayo datang kaluhur pak kumayo kalapa ngalana jajar ceng pulintirkan hiji dipulintirkan nyeri kalapa geus dikadek bela eta tandanana dikadek tandan satandan kecrek sapat murag kahandap siu kejebur katai kebo sombong terus pak kumaya kalapa mawana kayu mah hese-hese mah ceng digusur be digusur digusur di imah di kebon sampai kayu mah kalapa digusur ngus budak badukana badukana pager sombong cing tangkura kalapa manya paham teh yo datang kayu mah pak kamana ken yo kalapa tuh balangken be kana kolong siut beletak antok kana umpak pindah kana terong, terong mah rendah diri diperlakukan selembut mungkin ngala terong mah tilok didupakan peletik peletik lalaunan di wadahan kana boboko kana ember lalaunan bisi gugus bener tuh ih terong mah dibawana ke kaimah henteu digusur-gusur siga kalapa mah dikelek, disuhun, dijingjing ngeunaheun cek terong datang kaimah terong mah henteu dibalangkeun doang kalapa sot kana babalean alhamdulillah pindah kana kalapa eta kalapa padahal geus beak disiksa dikadekan murag kana tai kebo digusur-gusur mantog kana upak buat ngomong kieu mah aing geus beak disiksa ieu doang na asup surga ba oh sohor bugus siksaanana loba keneh euy siksaanana loba keneh horengnya aya keneh teu weuh horeng mah disalumbat mah gabros geus disalumbat siksaan kalapa nu sombong aya keneh teu weuh dibutrikan geus dibutrikan siksaan kalapa sombong aya keneh teu weuh diparut geus diparut siksaan kalapa nu sombong aya keneh teu weuh diperet sakencang-kencangna sampai bijil cipatina hampas tadi dipicin ka pipir imah dicongcong bebek tamat riwayat lah jadi cipati bener ta iya ya ih terong mah diambil pisau tajam dibuang gagangna dipotong opat dikopiok kana cai bersih terus dikana ayakankeun disebor diluhur ku cai anu suci tur nyucikeun supaya najisna leungit alhamdulillah geus meunang motongan pertanyaanana anu pangheulaan asup kana kekenceng terong apa kalapa mah tilok masak cicing sotoy anu pangheulaan asup kana kekenceng ternyata kalapa cipati ngogolak-golak hartina naon jelema sombong anu pangheulaan ngarebek dina neraka paham teu yeuh karak beres terong lalaunan diasupkeun diberian micin uyah bumbu asak jadi sayur engke heulaanan mah kalapa ngarasa capek kaji cek kalapa doangna nu meunang ngaran mah aing yeuh jaing pang capena berharap menangaran ternyata salah cek RT teh ustad kepeuting kanu aing rek naon teh rek haol aing boga sayur sayur naon teh sayur terong eta kalapa nyesek mah cek kalapa teh goblok doang aing nu paling capek nu meunang nama si terong lihat teh kalapa paham teh yeuh paham-paham teu bubuh lah cek eta teh dicek ustad nu dahar ieu RT ieu terong ngeunah amat yeuh bulan amat ieu mantep angin terong yo cekalapa aing dusun nu capek mah aing barang-barang menang 2 jam tas ngadahar angin terong ngadadak beurih beuteung nyeleksak beuteung nyalahkeun saha eta mah aing doang tadina mah doang nakarak tas ngadahar angin kalapa ieu tadi aing beuteung beurih cekalapa goblok dia giliran ngeunah nama terong be di alam-alam giliran nyeri beuteung mah aing disalahkeun ieu dongeng eueuh na kitab nama tapi aya bah dina ujung Riyadul Badiah teh atah min ahli riya
alladzina yal'abu bihimus syaitanu walam yajiduna li a'malihim bil akhirah. Lamun di dunia hayang boga ngaran bae, hayang menang nama bae, viral jadi bumi ku malaikat mata viral, terkenal jadi dunia ka malaikat mata terkenal, hartina ngus menang nama di dunia engke di ditu moal panggih jeung amalna. Hei pan aya nu ngomong ki eta jalan lamun eueuh aing moal anggeus, eta masjid lamun eueuh aing moal jadi, sohornya engke di ditu teu manggih nanaon karena jalma nu kitu aladina yal abu bihimu syaiton ngus jadi boneka setan diulinkeun ku setan. Na'udzubillahi min, makana ulah sok hayang kaal lemah cap capek ieu potongan hayang kaalam kabeh yo. Oh aing ge nyaho lamun ondangan, lamun biasana kan make kutang nomor 38 ieu mah dipaksakeun make kutang nomor 36 jaku hayang seksi doang sahrini meureunnya tu diondangan batur mah parasmanan nya nama ngap ngap be acak kutang kabel-kabel mah paeh ku kutang eta teh teh. Geus mangkana ulah sok hayang dial ulah som nu pinter ulah sombong ku elmuna, maaf urang mah manusia biasa butuh orang lain, bener enggak mah? Nu sugih butuh nu susah, bener teu? Nu susah butuh nu sugih, nu pinter butuh nu bodo ge butuh nu pinter. Iceuk batur kula tukang ceramah, hei lamun aya nu ngahadiran kitu ge, lamun kula ceramah sajam setengah gagah ceramahna nu hadir eueuh hiji-hiji acan, paling geus RT teh eta ustad geus kebal eta kitu nanya kitu. Ulah som ku ngaji lamna layinul qalbi terakhir, sajam setengah budak cung acengir teu puguh yo terakhir ba cek sapalihna guru ba eta birun lil walidain. Ieu urang anu keur hadir kumpul ngaji di dieu indung bapak urang ayeuna brai caang alam kuburna, amin ya robbal. Jadi amal ngaji teteh bakal kabagian indung bapak teteh nutos mararaot komo-komo almarhum almagburlah insyaallah dicaangkeun alam kuburna meunang rahmati Gusti Allah. Anu saterusna ieu hal ieu paling terakhir ya bu, bu paling terakhir. Jadi ieu hal kan untungna manfaatna hiji kanu di hal, anu kadua bagi urang nu hadir hal urang ge iraha ge bakal nyusul ke alam kubur, bakal mah ngan waktuna urang teu nyaho ulah ngomong-ngomong ora keneh teteh kadenge pengumuman di masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun si anu tilar dunya ceuk teteh teh piraku atuh teu piraku lah atuh aneh jeung ustad tadi mah jam 3 pang deuleu aing tos eta mawa motor lewat beunaon magrib paeh aing mah aneh ulah aneh nu aneh mah jam 3 paeh magrib lewat mawa motor lah. Ulah sok ngarasa ngora kene, maaf kematian mah tidak pandang umur, bener teu? Euy, nu digugulung mah bapa kolotna, nu paeh mah incuna. Bahkan ceuk ulama nu dareukeut kana paeh mah nu ngarora mah. Euy. Buktina anu kana kasus narkoba eta pamuda paki-aki dak. Paki-aki mah teu mabok lah. Paling mabok supa doang manehna. Anu sok ngetrek balap motor di jalan raya, ngetrek manya kana ngetrek balap motor eta pamuda panini nini pamuda di mana nini boro-boro ngetrek nini naik ojek ge kancing tukang ojek paragat ya ulah ngarasa murak eneh. Ikulah boga cerita aya pamuda ngaranna si Alek mah jeger lah jeger si Alek geur modongkrong bengising di kebon, datang Ijroil cek Ijroil saha dia Ijroil rek naon nyebut nyawa lah nyawa saha di dieu dia doang sorangan berarti nyawa kulanya oh nyawa dia engke ge kula ngisang heula tah bisa pokona mah dia mah nasibna paehna kepet geulah paham teu ya is eta mah urusan Allah ulah sok ngomong kieu bu euy euy
di ditu mah ditu malam mun aya nu loba nu paeh teh loba nu paeh sok aya nu ngomong ke ibu-ibu ulah gagabah budak nu paeh koe salah sama sok loba nu nuturkeun jadi aduh bosan aya bae ampun atuh di mamana ge mah nu paeh mah pasti loba nu nuturkeun tidak ku batur ka kuburan moal pacul sorangan oh jingnya ieu mah ngomong jing ulah gagabah budak nu paeh koe salah sama sok loba nu nuturkeun begitu ayah mayit lewat kahareupeun imah manehna wer malangkeun cai bari ngomong teh jojong bae ulah saajak-ajakna sanu ngajakan maco bener teh ieu aju asal tas magrib kan sok aya simut lah asup ka jero imah keteper bae kumaha ngomongna bapak kolot naon incu simut cek simut teh iraha kawin jeung mau kolot dia aing si imut jeung bapak kolot mun jaman baheula kan kercana listriknya si imutna ditewak dibulum juburna teh mah kana lampu totok perepet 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 barang tas dibulum diomongan he si imut dia lamun mau penyakit ka ditu ka jauh lamun mau milik balik deui dia ka dieu eta si imut mah lamun bisa ngomong todok aing najan aing mau milik ge aing kapok ka dieu deui jubur aing dibulum ku dia. Geus artina tadkiratul maut ngingetkeun bahwa urang ge bakal maot. Yuk, urang anu can daek salat rajin sol, can daek ngaji rajin ngaji, anak ditah marah santren. Lamun boga anak 5, 3 ditah sakola, 2 ditah mah santren. Insya tokna naon mah tordul jahli, miceun bodo. Lamna layinul qalbi ngaleuleuskeun hate bakna birun lil walidain ngababagus ka indung bapa sakitu anu kapihatur kirang langkung nanyuhunkeun dihapunten hadanallah wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.